Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal pima tetep dina nyaritakeun perkara labuda anu misti minhu tina ema lil wukufi pikeun wukuf. Wa fima sareng dina perkara yan bagi anu penting itu ema lil muhrimi ka anu ihram. Wa waktul wukufi jeung ari waktuna wukuf eta minazawali timimiti lingsir panon poe yaumatasi ilhajjati dina poenan salapan tanggal salapan Dzulhijjah ila tulu'il fajri nepika bijil fajar yaumal asyir dina poenan tanggal 10. Jadi waktuna wukuf teh timimiti tanggal 8 pas lingsir panon poe tuluy nepikeun ka bijil fajar tanggal 10. Berarti asup maghrib, maghrib peting isuk lingsir, nueta nepika bijil pajar, tuluy burit peting jam 12 tengah peting janari bijil pajar, eta emprenya, nya, siganana. Wal wajibu jeung ari anu wajib enak adinya. Fa fi ayyi waqtin mangka dina anu mana bae waktu min dalika tina itu waktu min dalika tina itu waktu atawa wukuf wukipa tah di ta wako patah cicing jalma ajza'a tah cukup itu dalik atawa nyukupkeun itu dalik. Jadi maksudna rek di mana wae, dina waktu anu mana wae asalkeun sajero waktu eta. Wal wajibu jeung ari anu wajib pihi dina itu wukuf, ayil wukufi tegasna dina wukuf. Eta hudurul muhrim hadirna jalma nu ihram biar di Arafata di tanah Arafah. Au ala zuhri dabatin atawa dina luhureun tonggong sasatoan piha tetap di itu Arafah au sajarotan atawa dina luhureun tangkal kai piha di itu Arafah la ala gosnin henteu dina luhureun dahan kai minha tina itu sajaro wahua bari ari jalma eta khorijun anu kaluar anhawa iha tina awang-awangna itu Arafah. Wa ingkana sanajan bukti naon asluha tangkalna itu sajaroh piha eta di itu Arafah. Qala Sa Ibnu Qasim yakfi jeung cukup naon aksuhu sabalikna itu madzkur. Jadi maksudna cicing teh lain berarti model ieu tatang tangkal kai ari iya tah. Iya teh Arafah umpamana batas Arafah. Tuluy di daya tangkal kai kaluhur. Naek pan urang teh ka dieu teh, ka dieu aya dahan. Cicing dina dahan ieu tah cicing di dieu ieu teh cukup. Sanajan si tangkal kai nama aya di Arafah. Jadi langit. Wa yakfi jeung cukup naon al huduru hadir lahdatan dina waktu sakeudeung min hadal waqti tina ieu waktu al madzkuri anu geus dicaritakeun lailan ti peuting aunaharon atawa ti beurang. Wa ingkana jeung sanajan bukti sal waqifu anu wukufna eta maron anu ngaliwat walau fi talabin nahwi abikin jeung sanajan eta dina nyuprih umpamana anu kabur teu kahaja kadinya naogenan lulumpatan asup ka Arafah kaluar we deui tah berarti eta ka asup naon wukuf eta teh
Wailam yadri jeung sanajan teu nyahoeun itu si waqif annatil kal ardo sanyana eta tanuh teh arafatun eta arafah. Sanajan urang teh teu apal yen eta tanuh teh arafah. Jadi wukuf. Walabdalu jeung ari anu leuwih utama eta aljam'u ngumpulkeun bainal lail antara peuting wan nahar jeung beurang bi arafata di arafah. Wahua jeung ari jalma eta alhuduru hadir bi hadi itu arafah naharon dina waktu beurang walbako jeung tumetep jalma pi hadi itu arafah ilal gurubi nepi ka surup panon poe. Khurujan karena kaluar minal khilafi tina ka ikhtilafan ulama. Alus nama ngumpulkan antara berang jeng peting. Berarti datangna memeh maghrib. Jadi memeh maghrib datang ka Arafah. Tului meting. Hanggas meting tului. Indit deui di mana di Arafah. Wa yustaratu jeung disyaratkeun fil waqif di jalma anu wukufna naon kaunuhu kabuktian itu waqif muhriman eta nu ihram ahlan tur ahli lil ibadati kana ibadah jami'a waqtil wukufi dina sakabeh waktu wukuf falayakfi mangka teu cukup itu wukuf ma'a jununin sarta nagelo au igma'in atawa sakalor au sakarin atawa wuru kasaumihi sapertikeun puasana itu junun lintifa'i ahliyatihi karana narima teu aya kaahlianana itu junun lil ibadati pikeun ibadah. Lakin yaqo'u tatapi natumiba naon hajul majnun haji'na jalma anu gelo naflan barina sunat kasobi sapertikeun sapertikeun budak alladzi anu la yumayizu anu can hideung itu ladzi wala yaduru jeung teu madarat naon anau musare jalma gelo. Jadi nanti jadi haji sunat cenah nya yaqau hajjul majnun naflan sapertikeun budak terlepas berarti ti tina pertanyaan abogon akal teu jalma gelo mah pan sabenerna mah teu ahli kana ibadah mah sedengkeun di dieu disyaratkeun kudu ahli ibadah. Ahli ibadah teh maksudna lamun ibadah teh jadi hijal magelo kan ngagelo ngarana oginan tapi di dieu jadina teh hajina haji sunat hajina plan saperti budak wa sunatu jeung ari kasunatanana lil muhrim kapikeun jalma anu ihram eta alla yastagilla yen henteu narima katungkul itu si muhrim pidawa mi ihramihi dina salila ihramna itu si muhrim illa bima kajaba kana perkara yuqaribu anu bisa ngadeukeutkeun itu ema hu ka itu si muhrim limaulahu ka pangeranana muhrim azza wa jalla wa ayyasuna jeung yen ngaraksa itu si muhrim nafsahu kana dirina itu si muhrim anil khisomi tina papaseaan aya pipaseaan ge kajentahan we tahan diri. Si itu mereka doang bari salah bejaan korang ngegas umpamana si itu emosi pan hajen tahan we ulah teuing naon pasea mal khodami sarta pembantuna atawa sarta laden warofkoti jeung babaturan wa goirihima jeung salianti itu khodam jeung rofkoh hatta anil kalamil mubahi sehingga tina obrolan anu di mubahkeun allazi anu laisa anu teu aya pihi tetep dina itu kalam naon manfaatun manfaat ukhrawiyatun anu bangsa ukhrawi keur ihram ngomongkeun cau geura tawa keur ihram ngomongkeun naon sinetron umpamana nah eta
alusna ditinggalkeun sanajan umpamana teh henteu ngupat teu nanaon ka batur. Pama mangka ari perkara kana anu bukti itu ma eta mustakbihan mustakbahan eta diitung goreng itu ma fi nafsihi dina dirina itu si muhrim fa fil haji mata eta dina haji akbaha eta leuwih akbahu eta leuwih goreng kalabsil harir sapertikeun make sutra fi sholati dina waktu sholat. Kapan ari make sutra jang lalaki mah bari loba teu loba kene sutrana daripada kain anu biasa na eta teh haram goreng. Maka lamun si muhrim lalaki make pakaian harir make pakaian sutra nalika keur ihram maka akbah eta mah leuwih goreng sanajan dina salat. Wal muhafadatu jeung ari ngaraksa ala dalika kana itu taqarrub yauma arfata dina poenan arfah eta akidun leuwih dikekehkeun atawa akadun leuwih dikekehkeun. Lamun dina poenan urang keur aya di tanah Arafah mah taqarrub eta teh ngajaga taqarrub ka Allah teh ngadeukeutkeun diri ka Allah teh leuwih dikekehkeun leuwih muakad. Falayaliku mangkah henteu pantes pihi dina itu yaum naon at-taksiru lalawara fa inna hadzal yaum dasanya na ari ieu poe eta la yumkinu teu mungkin naon tadarokuhu nyusulanana itu yaum bila fi ghairihi kalawan beda ka salianti itu yaum hadzal yaum. Danya pan aya tanggal 8 haji mangan sataun sakali ayana. Kulantaran sataun sakali lamun henteu kacumponan dina tanggal anu ayeuna, wayahna kudu ngadagoan tanggal anu engke taun engke. Tak moal bisa disusuokeun. Wayusanu jeung disunatkeun pihi dina itu yaum naon iksaru dzikri ngalobakeun zikir wa tahlil jeung tahlil wa du'ai jeung ngadua wa talbiyati jeung maca talbiyah. Wa qiraatil Qur'ani jeung maca Al-Qur'an. Wa iksarit tadarrui jeung nganyeurkeun DP-DP wa dzillati jeung ngarasa hina wa ilhahi jeung keukeuh. Fi du'ai dina ngadua. Keukeuh teh bahasa Sunda nya. Sok dipake ku bahasa Indonesia nih. Keukeuh. Iga ujug-ujug. Wa minal aniyati jeung eta tetep tina bangsa doa al-mukhtaroti anu dipilih. Eta lafad Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ba'lumnya. Allahumma nun gusti ini sanyana abdi zalamtu eta zalim abdi nafsi kana diri abdi. Zulman kasiron kalawan zolim anu seueur. Wa innahu jeung sanyana kalakuan eta la yagfiru moal aya atawa teu aya anu ngahampura anu bisa ngahampura. Adzunuba kana pirang-pirang dosa illa saha illa anta kajaba gusti. Fagfir maka muga ngahampura gusti li ka abdi. Magfirotan kalawan pangampura min indikati sandingan gusti. Warham sareng muga ngarohmat gusti ni ka abdi. Innaka sayaktasna gusti anta tegesna gusti. Eta al-gofuru zat anu seueur ngahampura na ar-rohimu tur zat anu maha asih. Allahumma ya Allah igfir moga ngahampura gusti li ka abdi magfirotan kalawan panghampura min indika tisandingan gusti tasluhu ngaluluskeun gusti biha kalawan itu magfiroh sakni kana tingkah abdi fiddaroyin di dua lembur tegesna dunia jeung akhirat. Warham sareng muga ngarohmat gusti ni ka abdi.
rahmatan kalawan rahmat min kati Gusti. As'ada as'ad anu bagja kami biha kalawan itu rahmat. Fiddaroin di dua lembur dunia akhirat. Watub sareng muga nampa tobat Gusti alayya ka abdi taubatan nasuha kalawan tobat anu nasuha. Nasuha teh bersih atawa beres. La ankusu anu henteu ngudar kami hakana itu taubat abadan dina salawasna. Walzam jang boga netepkeun Gusti ni ka abdi sabilal istiqomati kana jalan istiqomah. La azigu anu moal sasar kami min hatina itu istiqomah abadan dina salawasna. Allahumma ya Allah in qol in unkul unkul ni unkul moga mindahkeun Gusti ni ka abdi min dhilil maksiati tina kahinaan maksiat ila izzit taati kana mulyana taat. Wa agni jeung moga nyugihkeun Gusti ni ka abdi bihalalika kalawan anu halal ti Gusti. An haromika jauh tina anu haram ti Gusti. Wa bi taatika jeung kalawan taat ka Gusti an maksiatika jauh tina maksiat ka Gusti. Wa fi wabi padlika jeung kalawan anugerah atawa kautamaan Gusti. Amman tijalma siwaka atawa ti makhluk siwaka anu salian ti Gusti. Tapi Gusti lain makhluk gitu maksud. Aman ti iman atuh gitu siwaka anu salian ti Gusti. Tidak. Wanawir sarang muganya angkeun Gusti kolbi kana hate abdi wa qabri jeung kana kuburan abdi. Wa aid sarang muga ngaraksa Gusti ni ka abdi min syarri kullihi tina gorengna sakabeh kagorengan sakabeh syar wa jemaah sareng muga ngumpulkeun Gusti li ka abdi al khaira kana kasayan kullahu tegasna sakabehna itu khair astaudiu nitipkeun abdi ka ka Gusti dini kana agama abdi. Wa amanati jeung kana aman abdi amanah abdi wa qalbi jeung kana hate abdi wa badani sareng kana badan abdi wa khawatimi amali jeung kana pirang-pirang tungtung amal abdi wa jami'a ma jeung kana sakabeh perkara an amta anu geus maparin nikmat Gusti bihi kalawan itu ma ala alayya ka kami wa ala jami'i ahba'i jeung kasakabeh pirang-pirang kakasih kami wal muslimina jeung ka muslimin ajma'ina tegesna sadayana kada kitu katerangan fil idoh dina kitab al idoh. Isinya. Faslun fi wajibati tawaf wa sunanihi wallahu a'lam bissawab.